الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. نعم نعم ما بعد بسم الله الرحمن الرحيم أما بعد أري سبع دان أتس تشاريوسكن هتا سبع دان mapai-mapai karena kami setian khutbah na ya kitab ku ngawaskan bismillah alhamdulillah salawat sarang salam ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam payakulu maka tos ngada usaha murtaji anu ngarep-ngarep bukul masawi karena dihampurana kesalahan amma ba'du arisabada Nikos Teriosken Payakulu murtaji Yakulu Filmodore Tapi Kang orang Ini itunya Orang ngapai karena cariosan mu'alik atau sekarang ada una di kamu orang yang nama yakulu iya kamu segat mudore tapi maknanya parantos katanya maknanya mati sal murtaji kukul masawi anu kacida ngarep-ngarep karena panghampura tina segala kesalahan satu ajan mu'alib ngalajengken karena catatan karangan ya kitab di mukodimahanku permohonan ampun gitunya mungkin dihampuratin segala kesalahan pemininggal orang karena tata cara awal ngarang namu alif sarah kana iya kitab dimukodimahanku permohonan ampun urang maca kadinya atau setiap kelakuan urang khususnya dina anu bentuk ibadah kudu dimukodimahanku permohonan ampun dimukodimahanku pensucian diri nalika urang ayeuna rek munajat ka Gusti Allah tengah peting umpamana samemeh doa naon anu ku urang rek diwirid
maka mukadimahna istighfar heula. Sakumaha waktu ari anu digunakeun ku urang, panjang waktuna seurang istighfar. Mun waktuna teu sabaraha panjang, teu jelasna istighfar we heula. Risagala rupa samemeh urang ngajukeun ka Allah, khususna ngajukeun keur urusan ibadah, keur urusan kaakhiratan, tangtuna pengajuan urang terhadap Allah urusan dunia ge sarua, awalna kudu dimimitian ku nyuhunkeun ampunan tina segala kesalahan. Kitu nanya kahatos ku urang. Allah rek narima, rek ngijabah kana permohonan jalma anu minta ka Allah, ditingali heula jalma nu mentana bersih tawah teu, lamun eta jalma geus bersih ke diampuni ku Gusti Allah atau di ijabah ku Gusti Allah kalawan ijabah anu aya dina ridona Allah. Lamun permohonan hiji jalma ku Gusti Allah dikabulkeun permohonanna, tapi ternyata si jalma teh kotor, jalma nate masih seueur dosa, tepeng kabulan ti Allah, eta jadina ihana, jadina istidroj lain rahmat ti Allah. Lamun si pemohon ka Allah dunia tawa akhirat memohonna jalma anu bersih, maka Allah maparinkeun ijabah anu dibarengan ku rahmat Allah. Jadi barokah teh pangijabah ti Allah. Lamun anu mohonna ka Gusti Allah jalma anu kotor, teu ngabersihkeun heula diri tina dosa, maka nalika aya ijabah ti Gusti Allah khawatir, lamun eta ijabah teh istidroj ihanah sungkunan ti Allah. Hoi mualib, lamun urang ningali kana setiap karangan kitab, awalna nyuhunkeun ampun, nyuhunkeun dihampura tina segala kesalahan ka Allah Ta'ala, supaya karanganana benar-benar karangan anu bermanfaat, karangan anu barokah. Manfaat kanggo salira na pengarang, manfaat kanggo pembaca. Ayo mualib di dia, sate acan ngalajengkeun kana karanganana, nyuhunkeun Bupral Masawi kana ampunan ti Allah atas segala kesalahan. Cek peribahasana, nulitik nu gede na kesalahan, nu dihaja jeung nu teu dihaja na kesalahan, nu masih inget jeung nu geus poho na kesalahan. Dimohon ku ma'alib gitunya, bagus Allah biar salira na gitunya ngalajengkeun kana karangan teh dina kayaan suci, dengan harapan kadituna karangan manfaat kanggo anjeunna, barokah kanggo anjeunna. Karangan manfaat pikeun si pembaca saha wae, barokah pikeun si pembaca saha wae. Amun di dieu kitunya kitabna ternyereskeun masalah urusan kamarifatan kitunya, si pembacana dimohon ku anjeunna ka Gusti Allah supaya jadi para pembaca anu bisa ngamalkeun kana isi kandungan karangan anjeunna. Jadi mungkin sebatas baca atau sebatas pengalaman, tapi
jadi pelajaran gitu ya. Jadi pendidikan. Kitab teh dipelajari jadi pendidikan. Kadang-kadang gitu ya, pelajaran eta hanya sebatas pelajaran anu dimaksud supaya bisa ngajawab dina ujian. Ujian lisan atau ujian tulisan kudu jadi pelajaran. Pada umumnya di sekolah umum, di sekolah umum gitu ya, pelajaran teh lain pendidikan. Umumnya baru dak oknum-oknum nak baru dak belajar, diajar teh supaya bisa lain bikin ngamal. Nah kamari gitu ya, di silaturahmi halal bihalal PGRI di Kecamatan Majalaya, PGRI di Kabupaten anjeunna nyambut dina isi sambutanana, tolong Pak Ustad kumacarana pasian resep guru-guru supaya barudak anak didikna teh lain sekadar belajar, tapi anak didiknya kudu bisa ngerasa terdidik. Lain diajar, tapi na, jadi pelajaran eta jadi didikan. Ecek singkuring gitu nya. Resepnya cek Rasulullah, mapatahkeun ilmu, ulah wungkul kulisan, tapi kudu ku praktek. Da cek Rasul, dilalatul hal aula min dilalatil makol. Urang nuduhkeun ka anak murid, nuduhkeun ka anak incu, ka keluarga urang, ku kalakuan urang, ku tingkah urang, eta lebih berguna, lebih tepat, lebih diterima daripada ucapan-ucapan sokomo lamun ucapan eta teu akur jeung kalakuanana. Nuduhkeun ku kalakuan, nuduhkeun ku praktek, jauh lebih bermanfaat katimang ngobrolkeun ilmu kulisan, mapatahkeun kulisan. Urang geus tiheula awal waktu, urang geus tiheula berjamaah, urang geus tiheula betul ngaji. Kadang anakna pamajikanana teu kudu dititah. Niron we kana kalakuan orang orang tuanya. Nirone kan akalan komandan rumah tangga. Seutik oge umpamana papatah, tapi lamun geus dicontohan kumanehna anu mapatahanana, papatah jadi terap ka jalma anu dipapatahanana. Tapi sawangsulna lamun ayeuna papatah sekadar papatah, ari kalakuan beda jeung nu dipapatahkeun, maka teratna eta papatah lambat gitu ya. Atawana kadang eta papatah bisa jadi dibalikkeun kana mapatah manehna oge. Hayu atuh urang berjamaah nu ngobrolna teh tara, kumaha tah jawabanana? Sia we heula atuh kitu. Hei para jemaah, ieu mah geus adan cicing keneh wae. Nus komat ya cicing keneh wae, ayo berjamaah maneh natara kumata kaya cik anu muping kenana gitunya. Boro-boro diwaro gitunya, malah ngabalikkeun bahasa gitu. Maneh nagetara bisa we kabatur ngomong, maneh we heula. Jawabna teh kan gitu. Hei papatahku ucapan teh jeung praktek. Tak cek Rasul resepnya bikin supaya papatah urang segera diterima ku jalma anu dipapatahan, maka cek Rasul dilalatul hal aula min dilalatil makol. Nuduhkeun ku praktek, ku tingkah laku leuwih utama, leuwih halus daripada nuduhkeun ku ucapan. Saya kulu murtajibu kawal masawi abdillah. Bukrol masawi, ay masawi ma asalna kesalahan letik, zillah masawi teh, tipeleset,
kasalahan letik, kasalahan teh, pandanganna kumaha kelas jeung kumaha makomna jelema. Dosa letik ceuk jalma-jalma nu luhur darajatna mah gede dosa letikna. Cara contoh Nabi Musa alaihi salam tengah aja maehan jelema ditampiling teh tadina mah rek pelajaran we ka orang-orang Nasrani anu sok ngece kitu nya ka muslimin. Nasrani terpadu pas aja muslimin ka pengikut Nabi Musa kitu nya. Ditampiling teh seorang Nasrani teh. Lain kitaean tadina mah dibere pelajaran we maot. Kita jalan mati. Maihan jalma kafir. Kan itu masalahnya cek orang mati. Maihan jalma kafir. Kumaha kanggo Nabi Musa. Itu dosa besar dianggapnya. Sehingga Nabi Musa ketika dimohon. Ampun jeung dimohon. Bantuan ku kaum-kaum ku umat jaga di akhirat. Ya Rasulullah Nabi Allah Musa kalimillah. Tolong panunjukkan ka Gusti Allah. Segera dipisahkan hukum. Anu kana neraka, anu kana sorga, bagian masing-masing mulai dikikir deh. Ripuh cina ya biya. Ya rahmasan, kumaha walau Nabi Musa. Boro-boro nyapaatan, kau lagi kersusah banget soksin diri kau lah. Nanti salam, tuh sugan ka Nabi Ibrahim. Cek Nabi Ibrahim kitu kene. Dosa Nabi Ibrahim cek urang mah deuh. Memang naon salahna cek urang mah kitu. Nalika Nabi Ibrahim alaihi salam munajat ka Gusti Allah, brai dibuka ku Gusti Allah ka hiji alam, ka hiji tempat di dinya loba jalma nu maksiat. Doa Nabi Ibrahim tajam. Doa Nabi Ibrahim mujarab. Dina kamar holwat nalikanya na dibukakeun ku Allah ka tempat-tempat kamaksiatan. Ya Allah, eta jelema geus darurat ka wae. Maotan Gusti, wae eta sariungan jelema di dinya. Rek deui ka hiji tempat ningali dulu keur maksiat, mohon deui ka Gusti Allah, ya Allah eta jelema maksiat. Hayang hayang jelema darurat ka kitu mah Gusti. Maot deui cek Gusti Allah Ibrahim. Mane ulang aduakeun mae pae ka jelema. Boa teh ngeta jelema teh isukan pake torek tobat. Euh Gusti Allah teh. Sakali deui Nabi Ibrahim dipeleset. Cik urang mah deuh lain dosa ka kitu mah. Nabi Ibrahim berjanji. Lamun kuring dibere turunan anak lalaki keur nembongkeun kedekatan hidmah kuring ka Gusti Allah hayang dijadikeun korban anak kuring. Jawa teh putrana pisan kitunya. Nabi Ismail alaihi salam. Dilaksanakeun tugasna. Sanajan bari memang diganti ku gibas teh nya, ku doma. Geus diampuni ku Allah dan abi atuh. Geus dibebaskeun ku Gusti Allah. Eta di hari kiamat dimohon ampun, dimohon minta pertolongan ku umat-umat. Walerna boro-boro bisa nyapaatan kalau tuh sugan ka Nabi nu sejena. Terus gitu. Nabi-nabi dosa leutik cek Nabi, ya cek urang. Nabi mah teu kaasup dosa leutik. Gede dosa nu leutik dianggapna ku ukuran Nabi. Hari urang mah dosa gede ge geus teu dipandang dosa deui gitu. Teu asa dosa leutik-leutik acan. Dosa gede teh. Mana termasuk dosa gede? Ngupat. Ulah dianggap leutikan eta teh nya ngupat. Ngomongkeun batur kesalahanana diomongkeun ti kajauhan lain papatah, lain patwa diomongkeun ti satukangeunana, diomongkeun ti tukang ti kajauhanana. Bener si eta teh nyopet sendal.
bener si eta teh nyopet nangka diomongkeun ku urang ti kajauhanana. Ngaranna ngopat gibah teh nya. Dosa gede teh ngaranna. Kumaha lamun aya na cek urang teh nyopet sendal cek urang teh nyopet nangka henteu fitnah ngaranna. Urang mah teh nganggap dosa nya. Wal fitnah tu asaddu minal qatli, urang di mana geus ngalakukeun sesuatu anu memang hukumna jadi fitnah, hakikatna leuwih berat daripada pembunuhan. Naon sababna? Ngabunuh mah diprosesnya. Dibunuh deui atawana dihukuman seberat-beratna, sedengkeun jelema anu fitnah teu ditanya-tanya acan ku hansip ku RT boro-boro make ku pengadilan. Jong-jongna tenang, doratakeun. Dawuh nu ngagereh-gereh. Mantak dianggapna di hukumanna fitnah eta lebih berat daripada pembunuhan. Da eueuh anu meroses. Kulantaran eueuh anu negur, eueuh anu ngahukuman asa teh dosa we. Jadi dosa teh kumaha kelasna? Lamun kelas arifin dosa leutik teh gede dipandangna. Lamun abidin dosa gede teh teu karekan dosa dianggapna teh gedena. Ari ku abidin mah da dosa teh anu direken gede-gede we, maehan, maling, teh. Perkara itu cina dosa teh teh nya. Aya abidin mah. Ari salikin mah arifin poho teh dosa. Lamun urang keur macul teh mah sabaraha kadek pacul poho. Pake ngalamun ku urang. Kumaha tah begitu eling deui arifin? Begitu eling deui balik di hatena ka Gusti Allah kitu nya. Langsung aja nama astagfirullah. Langsung ditobatkan. Tak pantas badul arifin mangadawuh syuhudun nafsi dan bun kaya cipul istighfar. Amun ngarekeun urang diri urang aya bari aya fungsina. Aya tapak gawena eta teh dosa. Sakali ngarekeun diri aya jeung aya gawena langsung tuturkeun ku istighfar. Wajibul istighfar. Lamun henteu ayeuna jadi aku dosa, jadi istighfaran ke ngaku deui diri jadi istighfaran. Akhirnya numpuk sanajan bari dosa-dosa dianggap neletik kitu nya. Tapi kulantaran teu ditobatan jadi numpuk. Sapoe mah sahelai benang lila-lila mah kan bisa nyen sarungnya. Hayu sakali mawana mah kitu nya material arek nyen bangunan. Deuh, kita ciri-ciri acan ku urang mah panon kolot. Tapi ku loba baladna jeung leukeun mah eta rinyuh kuat 3 meter luhurna nya. Di batur di mana kamarnya ningali di televisi. 12 meter. 30 meter coba eta nyen imah rinyuh. Nyen imah nepi ka nyen hotel 30 meter. Jelema kitu nyen 30 meter. Di urang mah 3 meter ge meni aneh kitu nya, mun 2 meter 3 meter boleh nyata di makam Nabah ieu mah ieu pikeun pamikul teh nya. Moncloh ka luhur kitu nya. Padahal samanehna mawana sakumaha ta? Teu ka ciri-ciri acan nya. Bawa materialna. Dosa urang diangkat sakali poho ka Allah teh istighfar, 2 kali poho ka Allah teh istighfar. Ngumah senok teh istighfar, ngumah piring teh istighfar, ngisikan teh istighfar, nepi ngatangakeul can istighfar ngaku diri we kitu nya. Malah sakatung cengek direken boga ladang, uyah dibagirewet boga asin gitunya. Necin anu ngabogaan pelem gitunya. Teu istighfar-istighfar. Nya jadi dosa gede gitunya. Diantepkeun gitu mah. La sogirota ma'al istighfar. Wala kabirota, la sogirota ma'al israr. Wala kabirota ma'al istighfar. Dosa gede, namun geus urang ngalakukeun dosa gede teh ditobatan. Stop ka ti dinya teu ngalakukeun deui, da geus eling inget, langsung ditobatan ku manehna. Teu karekan dosa gede kitu teh nya. Da geus ditobatan. Dosa leutik israr bayang kitu nya, terus dosa leutik diantep wae jadi istighfaran. Wala sogirota ma'al israr. Teu karekan dosa leutik tegasna mah dosa gede. Sana jandosa letik, oh gak, terus-terusan jadi istighfaran.
Matur mah ngareken diri aya jeung aya fungsina teh. Dan pun wajib istighfar, dosa wajib istighfar ari urang. Boro-boro ku jarang ngajinya. Unggal minggu digembleng ge. Macul uing deui. Harit uing deui. Ngagebot ge uing deui. Hampir segala tindakan sehari-hari diaku urang wae. Irah ngaistighfaranana. Da teu ngareken dosa nya tarani minta tobat ieu kitu. Isukan kitu deui. Pageto kitu deui. Akhirna numpuk dosa jadi dosa gede. Jadi na kitu nya. Asalna masawi mah dosa leutik. Zillah dipeleset. Zillah. Jadi ku arifin mah dosa teh gede kabeh dosa teh dianggap. Sablamun aina dosa dianggap leutik kita kulir nobatanana. Namun direken dosa eta aya dosa leutik. Nobatanana lambat kitu. Hayu keur urang mah kitu nya, kelompok awamil mukmin, kelompok mahjubin. Dosa teh kitu nya geus rupa-rupa dosa, aya tobatna jarang atau tobatna tara. Mantak urang rek asup ka wilayah kesucian Allah Subhanahu wa taala. Dina makom taroki atawa dina tadani atawa dina tadali, awalna teh persiapan heula mensucikeun diri kayana kitu nya. Cara kitu teh cara anu bakal lila atawa teu bakal hasil naon anu dicita-citakeun taqarrub ka Gusti Allah. Taqarrub ka Gusti Allah anu maha suci kudu dibarengan ku diri urang anu suci. Tak awalna istighfar memeh salat astagfirullahaladzim. Rek wiridan astagfirullahaladzim. Istighfar heula nyontoh urang ka mualif, nyontoh urang ka para pengarang kitab jeung para ulama nu baraheula samemeh aranjeunna ngalaksanakeun tugas Allah pikeun pribadi atawa pikeun umum, maka anjeunna ngamukodimahan heula ku permohonan ampun. Murtaji Gopal Masawi Abdillah bin Hijaji. Abdillah putrana Hijaji. Al-Khalwati anu bangsa Khalwat. Anjepin. Hijaji anu tukang Khalwat. Abdillah bin Hijaji anu bangsa Khalwat. Al-Khalwat teh tina asal kata bahasa Arab khuluwun. Khuluwun kosong. Khalwat ngosongkeun diri khalwat atawana lempat di hiji tempat kosong urang tengah peuting tuluy urang masuk ka ruangan kosong tuluy urang munajat di dinya khalwat karana ari ka ditu nama khalwat teh ngosongkeun hate urang tina mikir kalian Allah. Ngosongkeun hate urang tina ningali kalian Allah. Khalwat ngaranna. Ya khalwat anu hakiki mah kitunya. Cicing di hiji kamar kosong, hatena kosong tina ningali salian Allah. Khalwat ngaranna. Di kamar cicing nama bari ngopoek, malah bari peureum sagala rupa. Tapi hatena nu kapikiran teh urusan di pasar, urusan di sawah. Eta mah keur liar jalma lain keur khalwat. Keur nyaba eta mah. Jalma lain keur khalwat, khalwat mah cicing di ruangan anu kosong teh bari ngosongkeun hate tina ningali kalian Allah. Khalwat teh ngaran. Man khalwat teh aya aturanna teh. Urang khalwat bari dikir ka Gusti Allah. Pal aula fi baitin mudlim utamana urang munajat ka Gusti Allah di hiji ruang anu gelap saeusna urang salat beres nu dimaksud ku urang salat tobat salat hajat salat-salat nu sejena di ka tahajud jeung witirna beres eta di hiji kamar pareu mane lampu pareu mane lampu kan poek di rumah teh kitunya di hiji kamar teh urang deui wal aula bibetin mudin
utamana kholwat teh di ruang kosong bari mah poek kitu nya. Sumandur sanggeus urang cicing sila madep ka kiblat. Ngosongkeun pikiran tina ningali kalian Allah. Sumandur ila taupoka. Tingali ku hate anjeun kaluhur teu aya batas. Eta kabeh pademelan Allah. Kahanat teu batas, kosong eueuh naon-naon, kumpul aya Allah. Kakenca kakatuhu eueuh naon-naon tuang kurang. Kecuali Allah kumpul. Af'al sifat atawa zatna kumaha kemampuan ilmu anu aya di urang. Asa ngagantung ka urang. Kaluhur kana patelar kakidul ka mana-mana, kosong eueuh naon-naon kecuali Allah. Urang cani picek sakukeun. Tingali wastoka ka tengah-tengah anjeun eta oge sarua tinu ku af'al Allah dirinya. Lakwe eueuh naon-naon nu katingali. Poek nu katingali na geuningan urang cani paparinkeun terbuka ka alam ubayabat alam caang di luar alam ulki ieu. Ganti we geura ku urang dibayangkeun anu katingali ku urang. Kaluhur kahanap ka setiap jihad teh ciptakeun kurang eta teh caang kitu. Caang naon harita? Naon anu bijil? Ngan alusna ngabayangkeun caang maju rek beurang. Seperti caang pajar. Caang pajar arek menuju kana beurang anu dibayangkeun kurang di dinya. Sabaraha kali kitu na kitu nya urang ngalakukeun kitu terus we heula. Buating tilu kali oge Allah geus maparinkeun. Buating 10 kali ge urang ngalakukeun kitu Allah geus maparinkeun terbuka. Engke ku Allah brai dibuka. Si eta alam teh jadi caang. Tempat urang asa lain di dinya. Urang inget deui aya. Urang peureum ngarasakeun teh anger pelonganganna. Urang beunta oge kitu keneh pelonganganna. Eta urang geus diasupkeun ka alam lain. Kalam ubayabat ku Gusti Allah disebutna eta kejadian awalul mukasafah ngaranna teh permulaan masuk ka maqam mukasafah. Mudah seperti kitu nya. Jadi urang mikir ka Gusti Allah kitu nya munajat ka Gusti Allah nalika khalwat terus ku Allah nalika khalwat mimitina mahjub kitu nya tuluy urang nepi ka dibere mukasafah ku Gusti Allah. Akhirna nepi ka pana kitunya les teu aya perasaan aya diri urang. Sabaraha menit lilana sabaraha detik? Aya nu ngan sadetik. Talma sumatah madu sarian. Nginter sejenak langsung pareum deui harita keneh. Kitu caangna teh nya. Aya nu rada lila, aya nu lila pisan kitunya. Aya nu berjam-jam teh nya. Diasupkeun ku Allah ka alam goyabatna teh. Ta ketika manehna keur teuing ka alam ieu, ka alam mulki ieu disebutna puluh kholwat kosong teu ningali kasalian ti Allah. Kholwat. Brai merek eling deui antara eling jeung teu eling tadi kan teu eling ka alam ieu. Rek eling tah teu sakaligus elingna. Ka alam mugoyabat masih keneh ningali, perasaan alam mugoyabat masih aya. Ka alam eling ka alam mulki ieu geus ningali. Nu itu masih keneh aya, nu ieu geus tembok. Jadi setengah nyaring. Mun cara sare mah seperti anu nundutan. Ka dieu eling tapi teu bisa merhatikeun. Tadi tu masih keneh melong kana pelongan tadi manehna keur halwat. Ta antara sohwi antara eling jeung holwat tadi disebutna jalwat ngaranna teh. Jadi eling pisan ka dieu encan itu masih katingali kitu nya. Pepangihan tadi di alam goyat masih kana katingali tapi geus aya perasaan eling ka alam ieu tapi alam ieu encan begitu jelas. Ngaranna jalwat ngaranna. Jadi aya holwat di kamahwi kitu nya, aya jalwat, aya sohwi. Kholwat di makom pana atau pana ulpana. Jalwat antara eling jeng teling antara alam mulki jeng alam malakut.
antara alam mulki jeung alam jabarut mah teu aya. Kumaha wae kejadian waktu harita? Berayo eling ka dieu, leuseu itu teh teh aya, eling ka dieu mah katutup itu teh. Ku akal jasmani urang ku eling nu ieu, lepet teh katingali nu itu teh. Sakadar bayangan unggul anu tadi kapangih ku urang teh, sohwi we tangaranna. Tah sohwi na eta teh teu disebutkeun pajar. Tadi keur urang aya di alam malakut, urang aya di alam jabarut, urang aya di alam ijab, teling ka alam ieu kitunya disebutna manjila Lailatul Qadar. Sanajan aya bulan puasa, eta darajatna Lailatul Qadar. Da Lailatul Qadar teh tanazzalul malaikati waruh. Turunna malaikat menghampiri jalma anu keur holwat, keur di kamar. Naon anu dibaca ku manehna? Mun dzikir, mun tahmid, mun shalawat, mun naon? Berayu we kitunya aya saseorang datang nyampurkeun ka deukeut manehna, bisa jadi malaikat, bisa jadi ruhani, bisa jadi kitunya diri manehna sorangan gitu. Anu nyampurkeun ka manehna teh. Henteu anu nyampurkeun kitu mah geun manehna jiwana. Geus teu ngaku kana gerakan-gerakan manehna anu jasmani ieu. Tapi anu bergerak teh ngaruhani manehna. Ngalakukeun pengabdian teh ngalakukeun munajat teh geus teu ngaku diri nu ieu anu dohir. Anu manehna munajat teh nyaeta ku diri anu batin, timiti rohani manehna. Eta tanazzalul malaikat asup ka alam malakut. Ai tadi mah malaikat asup ka alam mulki, make baju kamulkian, katingali ku jelemaan eling, malah katingali jalma nu teh eling. Nu kupur ge bisa ningali ka malaikat, lamun malaikat keur turun ka alam mulki bari make baju kamulkian. Tara di waktu perang Badar, salasati alafin, khamsati alafin, 5000 turun malaikat, katingali ku mukminin. Ku kafirin nya katerempoeun ku kafirin. Naklukna balad mukmin tambah 5000, tambah 3000 kitunya. Kanyahoan atau gumpur luar biasa kapir ini ngeli balad mu'min. Malah malaikat mah diberi ciri musawimin, buka dikekeweran make caricet bodas, caricet koneng, caricet berbuka tah dirinya kan jelas musawimin kaciri eta mah malaikat. Bedana jeng jelema eta mah turun malaikatnya ke alam iya. Teu ari turun malaikat mah menghampiri ngan jiwa na jiwa jelema anu keur ibadahna. Mestinya ku ibadah teh diri mana enggak tapi tinggal rohani na karena zalul malaikat asup etama yang mana kalah malakut etagi termasuk darajat Lailatul Qadar kene dan manzilah tersebutna asup karena Lailatul Qadar datang malaikat bulan puasa dinalikuran kemuncara asli mah asli na Lailatul Qadar lain palsu di luar puasa ge. Lain palsu anu asup ka alam malakut ge ngan disebutna manzila darajat Lailatul Qadar pengurangan kana padilahna asup ka alam kadatangan malaikat pengurangan padilahna darajat Lailatul Qadar. Mending disebutkan asup ka alam malakut disebutkan Lailatul Qadar sabab ari roh urang cicingna di alam malakut. Bapak urang ahli kenu ibadah titinggal ruhani urang jasmani mengesti berfungsi sama sekali. Sekadar milu manehna nuturkan ruku kana rohani. Sujud nuturkan kana roh manehna. Babacaan atama nuturkan kana bacaan anu ayah di alam rohani na. Dagening lamun urani anu tebisan maca tebisan bergerak. Yakinkan ku manehna anu bergerak harita di kamar teh. Adalah malaikat adalah ruhani manehna. Tanalika keur kitu tetelin keur ilmu iya. Ayana teh di alam malakut, sabab alam malakut teh alam arwah wan nufus. Alam hirup jeung kahayang, hirup urang jeung kahayang urang teh asa dina sirah sude teh leuwih di dieu, tapi ayana di alam malakut kitunya. Lamun urang ibadah geus teu ngarekkeun diri urang nu ieu, tapi ibadah urang adalah anu ruhani, eta manzila Lailatul Qadar ngaranna. Ka kholwat. Sakitu geus maksudna khalwat, elingi di ka dieu kitunya. Ka alam mulki ka dieu, tapi itu masih keneh katingali jelas. Ngaranna kaditu ningali kadi ningali kitu teh jalwat ngaranna.
Brawe tadi ya tanya ke alam ulki, soh wewe ngaranna, tak tolah melina surat Al-Qadar gitunya, hatta matla'il fajr, nepi ka bijil fajar. Fajar naon, lain fajar matahari anu muncul di unggul, tapi fajar teh fajar sohwi. Tibaran eling deh ke alam ulki, pas elingnya, tak darajat ibadahnya, nis keluar tina kategori Lailatul Qadar. Sakitu batasnya Lailatul Qadar timiti mana asup ke alam gayabat, nah asup na ke alam malakut, nah asup na ke alam jabarut, nah asup na ke alam ijah. Nah begitu mana eling deka dia, tak sebatas eta, buntu putus darajat Lailatul Qadar. Masuk ke alam malakut yang seterusnya ke Lailatul Qadar, begitu gai alam mulki eling deka biasa, disebutna alam sohwi, alam fajar, hatta matla'il fajar. Nah, ka alam malakut darajat Lailatul Qadar kahiji, anu padilana sarua jeung ibadah 83 tahunan, namun ka alam jabarut mah wallahu alam duka sabaraha kali lipatan eta, namun ka alam izah mah kitunya lebih dalam deui, lebih jauh deui, wallahu alam sabaraha puluh atau sabaratus kali lipatan alam malakut kitunya. Ngeunu jelas batur mah anu tukang eling ka Allah, orang-orang marifat ngagaduhan pendapat aranjeuna mah al-awqatu indana Lailatul Qadar. Hari waktu-waktu teh cek kurang para ahli marifat ka Allah eta darajatna Lailatul Qadar. Setiap saat batur mah bisa menciptakan waktu adalah darajat Lailatul Qadar. Sama-sama tadi teh hari-harina aya di alam malakut, aya di alam jabarut, aya di alam ijah. Di alam malakut Lailatul Qadar kahiji, di alam jabarut Lailatul Qadar kadua, di alam ijah Lailatul Qadar tertinggi, Lailatul Qadar anu katilu gitu nya. Khalwati, aya khalwat, aya jalwat, aya sohwi gitu nya. Tadi ka khalwat masuk urang bisa jadi ka darajat Lailatul Qadar. Jadi urang ulah ketika ada aing bulan puasa kamari asati pepanggihan pisan. Bukanehan bulan puasa teh. Sanu apal penemuan teh teh ditemongkeun ka urang. Dengan sebahagian letik anu ku Allah ditemongkeun ciri-ciri ibadah urang makbul, ciri-ciri ibadah urang majur, teh sakabeh ibadah urang anu makbul majur ditemongkeun ciri-ciri sawarehna jeung sebahagian letik anu teh mungkin pikeun nambah semangat kitunya. Jadi ulah putusna ah geus bulan puasana geus liwat, Lailatul Qadarna ge eueuh, teh bisa kitunya. Urang lamun ningali kana pemahaman-pemahaman badul hukama para ahli makrifat ka Gusti Allah, Lailatul Qadar teh al-auqatu indana Lailatul Qadar, waktu teh adalah Lailatul Qadar kabeh sabab manehna mah khalwat terus. Di sawah khalwat ngosongkeun pikiran dina ningali kalian Allah. Di pasar holwat gitu sakitu rame jelema ge. Sang kosong manehna pikiranana tina ningali tina lian tina ningali ka Gusti Allah. Kosong tina ningali makhluk. Holwat ngaranna kitu nya. Setiap aranjeuna nuju holwat adalah anjeuna asup kana darajat Lailatul Qadar. Taurang ge lamun ningali ayeuna kejadian-kejadian anu pernah ku Kanjeng Rasul dilakukeun hal-hal anu istimewa seperti umpamana Kanjeng Rasul Isra Mi'raj. Kami Rasul kitunya ditaros ku para sahabat, ya Rasulullah ari darajat-darajat seperti darajat Isra Mi'raj Gusti ieu teh kanggo Gusti wungkul atawa umat ge kabagian. Sirbun cek Rasulullah. Sirbun anjeun ge umat-umat aya bagian ngin tangtuna ge moal tepi kana darajat anu dipaparinkeun Isra Mi'raj Kanjeng Rasul, moal dugi kana darajat anu dipaparinkeun kana khalwat Kanjeng Rasul. Khalwat Kanjeng Rasul bukti dohir ngabuahkeun kana turunna kitab suci Al-Qur'an. Khalwat urang naon tah atuh bisa ngarobah sikap setik-setik ge untung ka urang banyak. Hasilnya tina khalwat teh lain bae urang menciptakeun atawa ngabongkar kitab suci. Da moal aya deui kitu nya kitab suci anu sanggeusna Al-Qur'an. Katara urang ku khalwat meunang perubahan ayeuna kumaha teh mah tina tadina lamun urang nyeuseuh
Belum tabe teh eling. Atuh aya-aya menang kolor dua eling teh. Eta teh artinya sakit teh ningkat ngaranna. Aya bagian kolowan ti urang. Aya bagian ayeuna munajat anu sederajat jeung Rasul ngaran naungkul kitu nya. Aik kelasna mah moal kaudag na kelas Rasul mah. Cek Rasul kitu tah. Ya Rasulullah, ari sami lah sama Rasul kul atau mata ketiasa sirbun bagian ayah Lailatul Qadar ya Rasulullah sirbun bagian jadi ayah bagian ari khalwat tiasa teker umat sirbun ayah bagian asal daek teh urang asal daek ulah leutik hate ah eta mah nabi atuh nu kitu mah wali lain bobokeun urang cenah urang mah moal kuat kitu mah. Urang mah cenah nonton we kana hawalna para aulia. Ulah jero-jero teh ngari ngaji sok musyrik. Musyrik teh nyaho kumaha? Manehna ngatulumpang boga lumpang sorangan ge. Teu nyaho dieu musyrik. Manehna dahar asa nyebutkeun teh ka daharan teh nyaho dieu musyrik mana. Nyebut teh ka batu musyrik cenah. Jadi teu nyaho-nyaho di musyrik nya ni. Ngarang we kumaha urang musyrik teh kitu nya. Mana musyrik teh ngabarengkeun. Ngaku Allah aya pagelar urang ayah urang macul hakikatna Allah ngan urang boga fungsi musyrik karana kudu kumaha tuh pada malam Allah urang mahaluduhur kudu nama kitu urang mah sama sakali teh fungsi naon ngan tembong na pada malam Allah dina holwat urang tembong na pada malam Allah dina macul urang tembong na pada malam Allah dina maca Quran urang kudu nama kitu ulah diaku urang aya jeung aya fungsina lamun Allah aya padamelan Allah aya urang ge boga gawe kitu nya eta disebutna babarengan aya barengan teh saroka musyrik ngaranna mun ketika urang aya dahar anu nyebeukeun teh kadaharan anu jadi ngawarengkeun atawa anu jadi nyegerkeun teh minuman kitu nya poho kana ayana padamelan Allah poho kana ditakdirkeun ku Gusti Allah berarti nolak kana keberadaan padamelan Allah. Ayo nolak non, bahasa Arab nak redu, murtad ngarana. Nah gitu mah. Bisa murtad kauli ku ucapan. Bisa murtad teh pali ku pagawean. Bisa murtad teh itikodi anu paling sulit. Murtad itikodi. Murtad anu bangsa pate kadang. Siate, memang rezeki mah. Kainju teh papatah urang, tawaka anak. Rizki segala pasti Allah sia. Mana siya molor wae mah Allah mah mere biji ka siya. Ulah jero teuing. Keur gemlengan, keur hitob teu masalah, teu jadi murtad kauli. Mun lamun ditekankeun benar-benar lamun ayeuna urang teu digawe Allah mah ngapalinkeun, eta jadi murtad itikodi. Jadi dina kauli nama teh jadi murtad, mun dina itikodi patekadan jadi murtad kitu nya. Hayu keur urang mah teu mah ngomong ka anak atawa ka incu, ngagemleng tapi ka ngucapkeun seperti kitu pamana. Insya Allah katanya teu bakal jadi murtad. Ngan cek urang tujuanna eta mah keur taklim, mapatahan ngagemleng ka keluarga katanya. Tetap hakikatna mah urang mah sekadar mahaluduhur, tempat deuhirna pagamelan Allah hungkul. Naon bae anu dilakukeun ku urang, urang mah sekadar tempat dohir pada melan Allah atau melong urang sabera dituun pada melan Allah lebah diri urang teh ayana kudot irodat Allah ay kudot irodat Allah tepisah jeng dan Allah ulah eureun dina dap Allah malin apa lungkul ulah eureun dina sifat bisi musyrik kana sifat lantaran wahijabuhun nar wahijabuhun nur halang ka Allah teh aya nar cahaya aya nur makhluk poek kitu nya aya nar makhluk aya nur cahaya mana nur cahaya kudrot cahaya iroda ah eta mah bahasa geus kudrot ada kumaha atuh poho ka Allah na kadat anu ngagadon kudrot musik keneh we ka kudrot kitu nya menit asa bener kumaha da geus dikudrotkeun ditakdirkeun ku Gusti Allah ieu teh kana takdirna we kitu nya tangis kodok-kodarna eta mah tuh kumaha teh urang mah bisa kumaha teu nepi ka ngagaduhan kodrat teu nepi ka ngagaduhan kodarna mah iradatna mah kitu nya di dinya ku eta musyrik kana sifat ngaranna kitu nya jadi ulah mentok terus wa ana ila rabbikal muntaha teu nepi ka Allah mah susul we terus urang kitu nya ngan dina tangga-tangga aya tangga ningalina kana amal aya tangga ningalina kana sifat aya tangga ningalina ka zat Allah. Namun jelas ningali kana afal didinya ngaranna tajalli fil afal. Ai jelas teh tajalli arabna
ulah sok sieun-sieun teu ngua kungaran. Ngaji mah teh ngarangkeun ka jali buset. Eta mah tajali ngaji negeri hatanan urang. Naon tajali teh? Jelas ningali urang ka naon bae kitu nya cek lugot mah. Jelas ningali eta teh salat, eta teh tumeli, eta teh jeruk kitu nya, eta teh apa jelas kateungeun jelas eta jali ngaranna. Jelas ningali ku panon kepala jeung satu ngadi eta teh pademelan Allah tajali fil akal ngaranna. Jelas ningali kana pademelan Allah. Ulah sok sieun-sieun tingkungaran kitu nya. Engke teu naon-naon urang mesoak kitu nya. Sieun ngaran polat buset tinggi. Polat mending bagian urang kitu nya. Jelas eta ngaran tajali ari jelas nya. Amun jelas ningali kana sifat ngaranna tajali sifat. Jelas ningali ka zat tajali zat ngaranna. Di mana we kitu nya paparin Allah anugerah Allah anu dipaparinkeun ka urang. Dan anu pangrendah-rendahna darajat tajali adalah tajali akal. Ningali na basar jeung satu nadi kana pademelan Allah, basar ningali kana tanggulun afal, rasa ningali ningali kana nurna afal Allah kitu nya. Tak ayana tajali afal atau tajali sifat atau tajali dzat eta timbulna kitu nya tina prilaku jalma anu geus ngajalankeun dua suku cadang taholi jeung tahali. Urang ngagarap taholi jeung tahali, Allah maparinkeun tajali, panggitu. Dina sloganana mah kitu nya. Urang ngagarap tajali taholi jeung tahali, Allah maparinkeun tajali. Sabenerna mah kitu nya, taholi jeung tahali ge eta teh pademelan Allah, tembong lebah diri urang. Mun secara pelajaran, ti urang taholi jeung tahali, ti Allah tajali, kitu. Tiap bahasana kitu nya. Urang ngagarap ngosongkeun tina sifat madhuma, nerapkeun sifat mahmuda, ai taholi nerapkeun kulu gitu nya, ngosongkeun sifat anu baroreng, sifat madhuma teh ai tahali hiliyah mapaeskeun ngararangkeunkeun sifat anu alus, bageuran, barahan, beat budi teu nya, khusyuk, khudu tadarus dina ibadah. Eta ngaranna tahali. Namun taholi micen ujub, micen ria, micen tulur amal, micen hikdu, micen hasud kitunya, micen ngutik-ngutik, micen mitnah, micen ayana urang ngadolim, eta tahali, eta holi karana eta urang ngagarap eta weta ngabersihkeun hate tina sifat anu baroreng, nerapkeun sifat anu aralus karana taholi jeung tahali. Ta eta darapan saolah-olah keur membeli kana tajali, keur minta tajali. Allah ngaparinkeun tajali ka jalma anu geus berjalan taholi jeung tahali. Hasud da gede keneh, kibirna gitu nya lumayan gitu nya jauh keneh kana meunang tajali gitu nya. Sab tajali ku Allah dipaparinkeun ka jalma anu geus berjalan taholi jeung berjalan tahali. Dua suku cadang taholi jeung tahali eta saolah-olah minang ka pameuli keur meunangna tajali gitu. Khulwatul al-khulwati hijaji al-khulwati al-masyhur Bisarkowi, anu dimasukkan ku jenengan Sarkowi. Hadihi takidatun latifatun, hari iya bukun dalam kaya takidah, takidatun, latifatun, tatali, anu lembut, ala hikamil arif, netepan tanah, ngajelaskan, hikamna anu marifat ka Allah, bilaika Allah, Said Ahmad bin Atha'illah, Ahmad bin Atha'illah, qaddasa sirrahu, muga ngabersihkeun Allah sirruhu kana sirna itu seh. Wa qasdu wa maksadna seh biha kalawan eta taqidah kitu nya. Dia goreng kalibna kita bul muridin we ngagembeng muridin asadikna bina kabe wa tarkihin jeung ningkatkeun muridin ila mangkeun irfan nepi kana maqam marifat dina maqam abidin di kampung jadi nepi ka maqam arifin. Wow, bani ibadah kala makom abidin gitunya. Masih kena kehalangan ka Allah, saya ningali ka Allah, sholatna poe. Ibadah saya jenna gitu ningali ka busi Allah, abidin dengaran, bopilin. Payan bagi maka perulana kura sadaya, daun anak kasiro. Yang ngumpulkan orang sadaya, ala bayani maksudihi. Karena netelakan tujuanan itu, seh, biasa diinkan, kalawan memperhitungkan kemampuan. Bikodin imkan orang, dina menelitina, dina ngahapalna, gitu nya. Lamun mu'alif diri mah dina nyarahanana, gitu nya. Dikori imkan, halawan seukuran kemungkinan kemampuanana. Seh dina ngajelaskan dina nyarahan ia kitab al-hikam. Kalau ngadu bosan ibu adul anhu, min alamatin itimadi alal amal,
nuksanur rajai inda wujudil jalal. Ek latihan holwat gitu kan. Latihan hulu ngosong ke diri tina pelongan kalian ti Gusti Allah. Eta kejadian eta teh loba ngaranna. Kamu diceritakeun tina sohwi, mahwi, holwat, jalwat, holwat ngaranna. Amun keun nyeritakeun puasa ngosongkeun tina ningali kalian Allah teh puasa na puasa khawasil khawas ngarana. Tamu dina tahapan tangga susunan tahapan jalma anu suluk aya abidin aya muridin tawajahidin kitunya aya arifin tah muridin teh almutajarid anil irodah nu ngosongkeun tina karep manehna dipasrahkeun ka Gusti Allah. Muridin ngarana jadi beda-beda ngaran ku beda susunan anu keur dicaritakeun jadi beda ngaranna. Balikna tadinya kenewe gitu nya balik deui ka Allah balik deui ka Allah gitu nya. Da memang sasaranana ngaji ieu kitab teh wa ana ila rabbikal muntaha pikeun ngaluruskeun pikiran urang supaya balik jeung namuara pikiran urang teh ka Allah hungkul ulah nyangsang di makhluk gitu nya. Nyangsang di makhluk batu loncatan eta paling oge ulah lila teuing ningali makhluk langsung ningali ka khalikna gitu nya. Tak sasaran adi maksudku mu'alib dina ieu kitab teu cukup kumata nungkul mah diberikan penjelasan disebutkan sarahna dina ieu kitab orang macaan matanna macaan sarahna dengan harapan orang kitunya bisa niron setik-setik kitunya karena kalakuan-kalakuan anu parantos dilakukan ku para ulama para guru-guru arifin al-ma'rifat Allah subhanahu wa ta'ala. Misalnya mudah-mudahan gitu orang sing bisa berjalan setik-setik holwat, holwat bari munajat, mimitina holwat bari munajat penting di tempat nukosong tehnya, bari mopoek tangke, pelongan hati orang anu bis berjalan dina nalika keur urang munajat, sorangan di hiji kamar, pake urang keur macul, pake urang keur ngarit, pikiran eta teh, pelongan eta teh, jadi ibadah waktu penting, nah holwat penting, eta mah ukuran. Ukuran keur urang khalwat dina nalika urang berbuat sesuatu hari-hari urang. Lamun urang jadi petani dina pertanian urang. Lamun urang jadi pedagang dina nalika dagang urang. Jadi ukuran pelongan hati urang dina dagang dina tani atau dina kuli dina naon bae jadi pejabat atau jadi rakyat ukuranana tadi pelongan urang dina nalika keur khalwat munajat dina peuting. Misadaya terus rupina hiji wae dunya naosna. Mudah-mudahan aya manfaatna. Oge manawi aya nu periode di musyawarah keun mangga gitu nya. Mumpung urang kumpul sarerea geuning anu jelas mah urang memohon ka Gusti Allah. Timiti ibadah dohir nepi ka ibadah batin. Urang memohon ka Allah nyuhunkeun peningkatan. Nyuhunkeun tahapan-tahapan gitu nya ka Gusti Allah ulah ngeplek we ibadah teh dina ibadah we teu naek-naek kana ubudiah gitu nya. Ibadah sare teh unggul teh dek naik kana ibadah tarekat ngaberesan hate geus khusyuk teh sekadar khusyuk we unggul anu dihusuanana mah teh hayang katingali eta jadi kamajuan ngaranna kitunya teh urang ngomong ka Gusti Allah ditingkatkeun dina ibadah dohir ditingkatkeun dina ibadah batin anu kurang pamate mah ayeuna dina ibadah dohir kurang awal dina waktu lamun cara salat kata kurang berjamaahna terus kurang dilatih dididik supaya orang jadi hamba-hamba Allah anu bisa ibadah ka Allah teh awal waktu bari berjamaah sabab eta pedoman anu ti rasulna seperti kitu. Rasul teh awal waktu jeung berjamaah hay jaman rasul kitu nya can aya kipas can aya AC jaman rasul mah kitu nya. Sedangkan cuaca di Mekah kadang-kadang cuaca panas gitu nya. Beda jeung di urang mah panas tarana menteuing, tiris tarana menteuing. Pan di Mekah mah musim dingin tepat bari jeung getih nya. Tina kulit teh gitu, ting paremlong jeung getih teh. Sugan teh urang jeung getih teh, bari jeung sabulu-sabulu kitu tarenung gitu. Sareng ting garebleng, cara kulit urang geus kolot gerengnya nya. Sok teh ngajeplok teh eta beureum gitu. Semuhideung eta teh tiris di Mekah mah gitu nya. Kalau di daerah-daerah nu sejen, mulai di garis khatulistiwa cara urang gitu nya. Tiris teh nepi ka
jadi katemong getih mung gitu nya. Zaman Rasul lamun panas, panas luar biasa. Ketika musim panas, Kanjeng Rasul anu disebutkan utama salat awal waktu seperti di musim panas lohor tawa asar teh, lamun dina lohor pokona pisan jadi contoh gitu nya. Teu dur adzan langsung na tepan Kanjeng Rasul. Nunggu Kanjeng Rasul mah karena aya seutik cuaca dingin. Hiliwir geuning pas lohor teh nya, sok aya angin-angin angin leutik tah. Nungguan depi ka dinya, da teu aya kipas teu aya. Asih baheula mah. Ari ayeuna mah kitu nya di Mekah atau di mana bae. Kalau di urang sumawana. Atuh ayeuna arek salat awal waktu musim panas, kipas mah kuat ngabulu kitu nya, aya genepna kipas. Teu aya teu gerah teh. Naon sabar mah tadi tangukeun ketika cuaca kitu supaya tenang. Supaya hati urang teh ulah kagantu ku gelisahna jasmani gitu nya. Ku resahna jasmani karena panas cuaca, karena keringatan upamana. Kau mau oleh makan salat sama ke mukena gitunya, tak ngari mana mukena na anu ngereset ya gitunya, anu panas mukena na gitunya, mukena murah atau dipakai tak ngari gitunya, wuduh, opat rokaat yang seluruh lihat kesan upamana, tak nunggu zaman Rasul, mana paling utama teh, mis datang angin dingin, ayo nama orangnya ulang mingguan gitu, kipas loba, AC loba, ayo nama, derwe pasangkan AC na awal waktu, dur lohor matemanya lawan make beduk teman di batara make beduk dan kakengan adzan salat sunat seperlunya gitunya langsung komat teu nunggu naon-naon deui sak awal waktu ngusahakeun berjamaah berjamaah semakin loba baturna semakin utama kumaha berjamaah jeung budak sah hartina sah teh meunang padilah berjamaah kumaha jemaah teh jeung awewe gitunya sah awet matemana makmumna lalaki salakina nu jadi imamna menang padilah berjamaah kitu oge okay, kitunya ngan semakin banyak jemaah kitunya semakin memahami jemaah tentang aturan agama semakin bagus semakin afdol semakin banyak jemaah teh para santrina para kiaina para ustadna kitunya semakin bagus kitunya sanajan bari ayeuna jeung budak oge tetep urang menang padilah berjamaah kitunya perbandingan jamaah urang salat sorangan yang salat berjamaah besok sering dicariuskeun ku budak di masjid kitunya 7 likur fadilah dibanding jeung anu sorangan mah jadi hiji kitunya salatul fad disebutna teh salat nyorangan kan ka dewe urang mah ngaji kitunya ulah sekadar nepi keneh kana fadilah we ngumpul buru-buru ka masjid berjamaah teh bari berjamaah atau waktu berjamaah oge ulah lepas jam jeng Allah kurang salat sanajan berjamaah terus-terusan awal waktu terus-terusan tapi hati urang teh jam tengah jeng Allah moal menang padila eta mah ulah pokona sangat pentingna urang awal waktu jeng berjamaah teh jam na makom parku makom jam jam ipan eta sering dicarioskeun tah urang di makom jam salat teh anu ibadah aya urang ma'bud dage hadir hadir akalna hadir sifatna hadir zatna ulah ngejar berjamaah wungkul ari jam anjing Allah teu aya kitu nya eta bakal katipu ku perasaan-perasaan padilah mungkin tadi itu jadi kosong lemari padilah lantaran teu karena Allah da teu jam jeung Allah teh karena berjamaah salat jaga lamun urang nanyakeun jelema anu sok berjamaah karena padilah teh teu bari jam jeung Allah engke nanyakeun padilah berjamaah cek malaikat lemari berjamaah anjeun kosong teu ayaan teh padilahna kitu nya cek manehna piraku tah pantur aing geus lecet kapantaran aing geus lideung dipake sujud terus berjamaah awal waktu kitu nya cek manehna piraku padilahna terus-terusan nanya pun malaikat terus-terusan ngajawab da'uwah kitunya unjukkan ka Gusti Allah ya Allah ya jelema mereka doang nanya pun wai padilah berjamaah tapi dina lemari pisan ganjaran berjamaah Gusti ya kumaha kan jelema nanya pun wai cek Gusti Allah bejakeun kita jelema amun anjeun hayang ganjaran tanya pun ya kasih padilah da bare tong maneh salat lain karena kami lain karena Allah tapi karena padilah tanya kene kali itu kasih fadilah damai na tedek karena kami tejam ujeng kami tengah hiji hatina ma'budna aya abidna aya kata jam ngaran
Abid ayah orang gitunya, buka ruku, buka sujud. Makbud, nak tetap baca kuati orang. Uwah padilah, hanya sama. Dati hadir hatinya tamu si Allah. Sedangkan syarat mutlak, orang bakal diterima, jeng bakal diganjar ibadah orang. Teh, ayakuna wajahu, antakuna wajahu, anjir teh kudu madat ta'dat Allah. Madat kasifat Allah. Madat ta'af'al Allah. Tasakit wungkul, anu bakal jadi catatan kahadean. Nalika orang ker sholat, nalika orang ker ibadah sejen, malah nalika orang ker digawe, ker ngalakonan ibadah sosial, sakur anu balik hati ungkul ka Allah, eta anu bakal jadi padilah. Al-mu'abbarupin ibadah ma'akola, nu direken dina ibadah teh, mana bay hati orang anu nepi ka Allah, nu tenepi na awet. Syukur lamun teu aya sifat madmuma. Lamun datang sifat madmuma, hati orang kosong tina ningali ka Gusti Allah, aya ujub saeutik, aya ria, aya sungat, aya suhroh hayang tamasur jeung sajabana lain wungkul teh diganjar eta salat teh tapi meunang siksaan. Wassalatul lati la tahduru fil qalbu ilal uqubati asro. Salat anu teu hadir hatena ka Gusti Allah sarua jeung menta buru-buru disiksa ka Gusti Allah. Itu salat kitunya. Nah, terus kadieuna maca Quran anu teu hadir hatena ka Gusti Allah, mun aya riya, mun aya sum'ah hayang kadang batur, sarua meunang siksaan. Macul ieu teh ibadah urang teh ngadibadina sosial, keur nahonan kawajiban urang dina rumah tangga. Lamun teu hadir hatena keur macul, keur mah capek kitu nya, teu meunang fadilah, lain sekadar teu meunang fadilah, keur mah capek meunang siksa di kaditu. Salat mah tadi ukuran, pikeun ngukur pagawean anu sejen. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.